kaditu, kadieu, neangan geus ka mana deui ieu teh, tapi da ambu bau na mah asa di dieu mah teh. Moal jauh ti dieu ieu. Pasti belah dieu. Yakin mah belah dieu bau na mah geus ka ambeu ieu teh. Pasti di dieu ieu teh moal jauh ti dieu ieu. Geus yakin ambeu na mah da moal jauh mah aya nu ngaku ieu teh. Da tengahna ge bolong ieu teh. Moal aya nu bogaeun nu kitu mah. Parungtan jang. Cek, balik ke mana? Oke, kangen. Kangen cangkut oke, lo bolong. Hari bau nama tadi dia ke jauh jang. Oke, tiba di itu ciga nama itu. Oke, nges kadi itu kadi yang ngeselir. Neangan itu cangkut, itu cangkut kamu mut. Jadi balik di pantas, sana mah cek, nilarian cangkut. Oke, jang. Amin nges kepanggi, da iya ambil nama di dia. Kan kayak ecerek neangan hela, da ujang mau nyaho. Riwayat cangcut etet, cangcut kamu emet jang etet. Nama asli dia etet jauh ya. Belah mana etet? Asal belah dia bawa nama kenalin nama. Tuh cakap ingat itu benar. Mata kemana setengahnya harus kabiyo ini. Hari ini perlu turun. Siapa di keterangan tadi teh? Wah inges di laporkan ke RT. Siapa? Anak sampai ke masjid, nah isinya kadang renang di dia, bapak kayaknya capek tadi tuh ke dia. Jangan heset deh. Jang, tulungan jang ke dia, sakadeng, tulungan. Ujang ke dia, tulungan sakadeng. Iya, heset matanya. Cek, kalau antosan, tapi kadinya. Kalau cek, antosan, tapi bantosan. Ya cek, kalau antosan kerap, tapi kadinya. Mayanya kanya. Mak, kanya mak. Telepon. Aduh. Hai, mana? Ampun, nama itu telepon, mak penting ya. Ya, hai. Aduh, ya ampun. Ya, hai. Reflek, mak, reflek abis. Ampun, aduh. Ampun, ya, telepon ya, aduh. Bapak tok mudang, kadang dilepas ke nyo, hai, teh, hai, nyoko cangcut. Aduh. Mana ada cangcut mat ya? Aing, kemana ya? Curi sabuy, siapa beja? Bah, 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 bah. Curi situ labu. Nau ya? Curi labu. Eh, capek. Aduh, Ali. Curi, kunaon labu? Aduh, ya teh geus magrib masih kene. Kunaon ari dirinya euy? Sok, Pak, bantuan, Pak. Naon ce eulis nepikeun ka kieu? Gara-gara incu sia, kita nyekelan aing ka daun dilepaskeun atuh da. Jadi aing labu ka dinya. Oh, kieu labuhna. Deleukeun sah Haji Channel. Jeung icungna aing ku aing sakali ewang si Ati. Aduh siapa? Teu ceulis naha labuh di wae. Kumbae anjing da ku aing kamari teu diwaro ka ma ku manehna. Wah, aduh si aing. Hayu bae ka? Yo, ali antep bae.